Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan bab yang selanjutnya. Kemarin kita membahas tentang perlunya menjaga ibadah, gitu ya. Menjaga ibadah itu artinya bisa dilakukan secara kontinu, terus menerus gitu. Makanya pada bahasan sebelumnya, di antara cara supaya bisa memelihara ibadah itu adalah dengan melakukan ibadah dengan iktisad. Iktisad itu apa? Sinegar tengah nyebutnya. Tidak berlebihan atau juga tidak terlalu kurang gitu. Nah, jadi ente malas teuing teu gitu. Rajin teuing. Nah, jadi nu nganggo teuing mah biasana sok tara bener nya, Bu. Siga geulis teuing teh lain muji teh. Ibu meni geulis teuing gitu. Jawa teungeunah we disebut kali geulis teuing berarti lewat geulisna gitu. Tapi lamun goreng teuing kumaha tah, Bu? Lewat goreng. Pedah geulis teuing jadi lewat geulisna jadi teu geulis. Mun goreng teuing jadi lewat gorengna gitu. Ya. Nah, bab selanjutnya adalah babun fil amri bil muhafazati 'alas sunnati wa adabiha. Bab yang ke-16 adalah perintah memelihara sunnah Nabi dan adab-adabnya. Nah, kenapa perlu memelihara sunnah Nabi? Karena apa yang nanti dilakukan Rasulullah, apa yang diucapkan Rasulullah yang isinya merupakan bagian dari risalah itunya, kerasulannya, itu menjadi panduan hidup untuk kita semua. Jadi engke, Bu, teu satiap ucapan Nabi teh jadi sunnah Nabi sebetulnya. Kenapa? Karena sunnah Nabi yang menjadi patokan hidup itu adalah sunnah Nabi yang berkaitan dengan risalah, dengan tugas beliau diutus oleh Allah. Apa? Yaitu menyampaikan, menjabarkan Al-Quran yang diturunkan Allah kepada kita. Jadi engke teh teu setiap ucapan Nabi jadi sunnah Nabi, tidak setiap perbuatan Nabi jadi sunnah yang harus diikuti oleh kita, tidak. Karena nanti ucapan dan perbuatan Nabi yang jadi landasan hukum itu, kalau ucapan dan perbuatannya yang berhubungan dengan risalah, dengan kenabiannya. Sedangkan Nabi teh nyebutnya disebut Nabi teh pedah naon? Yuha ilayya. Nabi teh dipasian wahyu. Jadi engke ucapan Nabi, perbuatan Nabi nu aya kaitan dengan wahyu, nah itulah sunnah Nabi yang menjadi pegangan hidup kita. Nu kudu dijaga, nu kudu diamalkeun, dilaksanakeun. Tapi kalau sunnah-sunnah Nabi yang tidak ada kaitan dengan wahyu, maka tidak ada kewajiban bagi kita untuk mengikutinya. Misalnya nyebutnya Nabi teh ka istrina sok nyebut naon? Ya Humairo, ceritanya ka istrina teh, ka Aisyah manggilna teh Humairo. Saur saha teh? Saur Nabi. Nah, berarti eta ucapan Nabi sanes? Ucapan Nabi. Kudu dituturkeun teu? Nabat henteu? Tah kitu. Sebab teu aya kaitan jeung wahyu. Tapi lamun diturutan ya ke orang jati hanap misalnya kenging cara gaya ibu manggil ibu Humairo
Jokenging wae. Lain jokenging wae, ibu teh kudu nalipak maneh. Naon heula Humairah teh jokenging we jawa aja. Ari Humairah teh bentuk tasgir. Tasgir teh bentuk jadi dalam bahasa Arab mah kalau ada kalimat untuk menjelaskan sesuatu yang kecil itu ada wazannya. Sehingga misalnya nyebutnya misalnya Ahmad kecil Humaid. Jadi pakai wajan fu'ail. Kemudian misalnya Abdun jadi Ubed. Ubed teh Abdun kecil. Humaid Ahmad kecil. Mata kelamun Usep berarti Asep leutik. Usep teh Asep leutik. Tapi kalau mentasgir dari isim tafdil, isim yang menjelaskan tentang lebih dari sesuatu, nah itu pakai wajan fu'aila. Makanya nu tadina hamro, nyebutnya ari hamro teh hakina beureum. Nah, lamun beureumna saeutik, leutik disebutna Humairah. Jadi Humairah teh hartina teh si beureum saeutik. Nah, tapi kan teh enakeun nyebutnya. Makanya suka diterjemahkan apa? Kemerah-merahan. Jadi kemerah-merahan teh naon Bu ping sanes. Pokona mah coba lamun beureumna pisan mah si cepot Bu eta mah Bu. Sok ibu beungeutna beureum we kabeh Bu, pan ibu gireuwas atuh. Ieu mah beureumna teh sakedik. Nah, nyebutnya teh teh ngagambarkeun geulis henteu? Ngagambarkeun geulis teu Bu? Cantang tuh. Eta mah nerangkeun kulit Humairah mah. Kulit anu kemerah-merahan disebut Humairah gitu. Nah, Nabi memanggil Aisyah Humairah, kenapa? Karena kulit Aisyah kemerah-merahan gitu. Tah, mata lamun caroge ibu nurutan siga Nabi nyebut Humairah ka ibu. Kenging teu? Ya cek abe ge tergantung ibu kudu nalipak mana ibu beureum teu gitu we. Nya mata. Nya mata ka ibu beureum teu gitu. Bising ibu mah hejo pan bahaya. Ari ibu warna hejo aya dipanggilna Humairah pan teh ngahina eta teh. Tah. Kalimat Humairah itu ucapan Nabi. Tapi tidak ada kaitan dengan wahyu. Artinya tidak ada kewajiban kita untuk menjaga, memelihara atau mengikuti aya eta. Tapi mun diturutan kenging teu? Mangga we Bu. Nah. Anda mangga we bebas nya. Manya ari nyebut bebek, bob kenging nyebutnya. Ari Humairah teu kenging mangga eta mah bebas. Tapi kalau dianggap ieu teh sunah nepi ka meunang pahala ke heula. Nah, kaitan jeung wahyu ieu. Terus Nabi teh nganggo gamis sebunya acukna teh. Tah, eta teh perbuatan Nabi sanes. Nabi nganggo acuk gamis, perbuatan Nabi sanes. Perbuatan pacek abi ge Nabi nu nganggo gamisna. Tah, pertanyaanna selanjutna, wajib teu dituturkeun? Nah teu wajib. Tah, margi teu aya kaitan jeung wahyu make baju gamis mah. Nu aya kaitan jeung wahyu mah kudu nutup aurat. Kunaon nutup aurat tah kunaon we. Terus Nabi teh nganggo acuk gamis. Nah kada dituturkeun ke urang teu aya katangtuan harus mengikuti pakai baju gamis. Kenapa? Karena walaupun itu perbuatan Nabi tapi tidak ada kaitan dengan wahyu eta mah kebiasaan baju gamis. Dalam Nabi orang jati handap nyabunya bajuna kumaha? Di batik gitu. Nyabunya. Ya, jadi acuk mah teh kaitan jeung syariat. Yang ada kaitan dengan syariat itu pakaian harus menutup auratna syariatna. Makanya bahannya mau dari apa, modelnya mau seperti apa, warnanya mau bagaimana, terserah. Kenapa? Da eta mah teu make wahyu ge
baik bisa. Dan itu tidak kaitan dengan wahyu. Terus Nabi teh gamisna teh nu bodas warnana. Nah, apakah harus diikuti oleh kita? Tidak ada ketentuan begitu. Eta mah teh kaitan jeung wahyu. Ngan lamun diturutan we ku urang teh. Orang jatiahna teh jual malah kayak gamis, kenging teu. Mah silakan, tidak ada masalah. Kalau mau mengikuti, tapi tidak ada kaitan dengan sunnah Nabi yang kaitan dengan wahyu sehingga ada akibat pahala atau dosa. Nah itu Bu. Nah ini makanya kenapa saya sampaikan dulu ini, jangan sampai nanti di kita itu jadi jadi tidak kontraproduktif lah. Kontraproduktif itu jadi ternyambung. Ari sunnah Nabi nu sesungguhnya kudu diikuti diabaikan. Anu taya kaitan jeung wahyu, wah pada nurutan gitu. Ai digamisna mah pagombrang-gombrang. Tapi dina palabah salat sangeunahna gitu nya. Dina ibadah nu lain teu perhatian, padahal yang harus jadi perhatian itu adalah perbuatan-perbuatan Nabi, ucapan-ucapan Nabi yang ada kaitan dengan wahyu. Makanya yang ada dengan kaitan wahyu mah tuh, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa saja yang diberikan oleh Rasul kepadamu, apa saja yang datang dari Rasul kepadamu, apa yang Rasul ajarkan kepadamu, fakhuduhu, maka ambillah itu. Berarti nu dimaksud di dia manaon Bu? Perbuatan ucapan Nabi yang ada kaitan dengan wahyu. Sok ambil eta. Wa manahakum anhu. Nah, adapun yang Nabi larang, Nabi cegah, fantahu, maka hentikanlah, maka tinggalkanlah. Jadikan ukuran bahwa itu teh tidak dicontohkan oleh Nabi. Jadikan standar bahwa itu adalah sesuatu yang terlarang bagi kita juga. Gitu. Nah, kenapa kita harus mengambil apa yang Rasul datangkan, harus meninggalkan apa yang Nabi larang? Karena taya wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Karena Nabi Muhammad itu tidaklah berkata-kata atas dasar kemauannya sendiri. Karena itu tiada lain kecuali wahyu yang diwahyukan kepadanya. Maksudnya yang berkaitan dengan hukum-hukum Allah itu bukan karena kemauan Nabi sendiri. Jadi punten nyabunya bujeng-bujeng ustad begitu mah. Setingkat Nabi pun tidak punya hak dan wewenang membuat aturan agama sembarangan, tidak bisa. Tidak bisa Nabi membuat aturan sendiri. Eta teh Nabi komo urang. Jadi artinya setingkat Nabi pun kalau sudah berkaitan dengan aturan Allah, beliau sami'na wa ta'na, tunduk dan patuh kepada apa yang Allah perintahkan. Jadi Nabi sholat takbirna kieu, rukuna kitu, sujudna kieu, bacaanna kitu. Eta teh sanes kreativitas Nabi sanes. Sanes Nabi nu hoyong jiga kitu sanes. Tapi Nabi melakukan itu semua karena perintah dari Allah. Matak cek Nabi naon cenah? Shollu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Kenapa? Karena apa yang aku lakukan dari ibadah ini bukanlah atas kemauanku sendiri, tapi atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, ayo kieu ngangkat pandangan sanes Bu. Lamun kieu tuh, matak lamun salat teh Allahu Akbar, ngangkat pandangan teu? Ngangkat. Ngan bener teu? Tah gitu. Jadi matak lain soal ngangkat jeung teu ngangkatna. Tapi ngangkat tangan dina salat mah aya kaitan jeung parentah Allah. Matak kudu taat. Kudu taat teh tanganna kumaha? Kan nyabunya diterangkeun kana bikeun tanganna teu kenging meureum.
Ieu na kieu tong kudu rapat teuing biasa. Sejajar dengan pundak atau dengan telinga, menghadap ke arah kiblat tong kieu ieu teh. Menghadap ke arah nepi ka diterangkeun detailna gitu. Kenapa? Karena Nabi melakukan itu bukan atas kemauan sendiri, tapi atas dasar wahyu yang Allah perintahkan kepadanya. Jadi hartina tong waka urang Nabi wae ge sakitu taatna, pira ku urang rek badegong gitu. Dengan alasan nu penting masal niatna we alus. Teu bisa. Justru niat alus teh kudu dibuktikeun. Dibuktikeun kunaon? Dengan cara yang benar. Sebab niat yang baik kalau dilakukan dengan cara yang salah akan menghilangkan kebaikan itu sendiri. Tetap kudu benar nyebutnya. Cek dokter teh 3 kali hiji, hiji kali 3 we cenah. Nu penting manginum obat sarua. Dokter mah 3 kali hiji teh 3 kali hiji-hiji. Ibu teh mikir apaan obat teh alus cenah nyageurkeun. Hiji wae nyageurkeun komot 3 sakaligus, blok wae ibu teh. Nya kalau kajeger lain seger. Kenapa? Nu alus teh kudu bener biar terasa kebaikannya. Karena kalau tidak dilakukan dengan benar, sesuatu yang baik akan hilang kebaikannya. Justru disebut baik teh sebab benar. Makanya aya istilah nu benar pasti baik, nu baik nu benar pasti baik, nu baik kudu benar. Lain pasti benar, kudu benar. Artinya dituntut kepada kita harus memperhatikan tata cara kudu bener teh. So aya sesuatu yang baik dilakukan salah, akibatnya naon? Nya jadi tidak baik. Siga tadi minum obat kuduna 3 kali hiji, laku jadi hiji kali 3. Tah pan eta teh teu balik teh teu bener. Jadi we lain baik tapi malah menjadi madorot begitu. Nah, sampai Allah mengatakan, "Qul," katakan oleh kamu Muhammad, "in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Katakan oleh kamu Muhammad kepada siapa itu, Bu? Kasaha itu Nabi Muhammad kasaha? Nya ka urang hari Ibu kasaha deui atuh itu. Ibu make jeung luak lieu kasahanya. Pantesan baca Quran teh hare-hare wae da rasa teh lain ka urang itu ka urang, Bu. Atak aya ulama nu nyebatkeun kieu, Bu. Kalau kita baca Quran cenah, maka bacalah Quran itu seolah-olah turun kepada kita sendiri. Jadi aya kalimat qul, katakan oleh kamu Muhammad, seolah-olah Allah teh nitah ka urang, bejakeun ku ibu. Bejakeun ku bapak, bejakeun ku diri urang naon? Tah ieu. Jadi ibu teh pas maca Quran teh ieu teh keur ngomongkeun urang lain ngomongkeun batu. Ieu memaca tentang Firaun, jol geuleuh ka Firaun. Padahal kelakuan ibu ari ka Firaun geuleuh bebeakan, ari kelakuan Firaun diturutan bebeakan. Pan eta teh teu lucu nya bunya. Ibu teh joresep ka Nabi Musa, tapi kelakuan gitu Pan. Jadi akhirnya tidak bermanfaat apa yang kita baca. Matakna cenah cek ulama tadi mah kitu, lamun kamu membaca Quran, bacalah seolah-olah Quran itu sedang turun kepada kamu. Hartina ieu ayat teh keur nerangkeun urang. Nalika dina ayat teh kudu kieu, ieu teh ka urang teh kudu kieu teh. Ulah kitu. Tah ieu nerangkeun Firaun, kade tong siga Firaun ka saha teh? Ka urang teh kitu. Ulangan seukur ngewa ka Firaun, ngewa ka Abu Lahab, geuleuh ka setan, tapi kalakuan tah gitu. Matak cek Allah teh ka Nabi, bejakeun ku anjeun Muhammad ka saha, Bu? Nya ka urang ieu teh. Naon cenah cek Nabi teh? In kuntum tuhibbunallaha, jika kalian betul-betul mencintai Allah, maka ikutilah aku. Tuturkeun saha, Bu? Tah. Kalau benar kita mengaku cinta kepada Allah, berarti
Kalau kita betul-betul cinta kepada Allah dan cinta kita tidak bertepuk sebelah tangan, namanya nya kan bisingkieu urang teh, bising GR. Ditanya orang teh cinta ka Allah, ari Allah cinta teu ka urang. Tah kitu, Bu. Bising batur teh, urang teh tergila-gila gitu kan nya ka batur, padahal batur mah geuleuh. Geuleuheun ka urang teh, nya bising GR. Tah ku Nabi teh dipasihan naon? Dipasihan rambuna. Kalau betul-betul ingin cinta kepada Allah dan cinta Allah pun cinta kepada kita, maka ikutilah saya cenah Nabi teh. Naon kudu diikuti teh Bu? Nya tadi teh sunah-sunahna. Sunah-sunah Nabi yang Nabi lakukan itu dalam rangka apa? Menggapai cinta Allah kepada kita. Makanya kalau ada orang ngaku-ngaku cinta kepada Allah tapi tidak mengikuti sunnah Nabi, itu dipertanyakan, Bu. Buah-buah naon? Buah-buah tahayul, buah-buah ngahayal cintana teh. Nah, ngahayal karena merasakan cinta kepada Allah tapi tidak melalui bimbingan Rasul. Makanya lahirlah torikoh nyebutnya. Non torikoh teh, Bu, jalan. Nah, datang ke Jati Handap jadi tarekat. Nah, tarekat teh tina torikoh teh bahasa Arab. Hatina torikoh teh jalan. Di urang mah tarekat, tarekat teh tina torikoh jalan. Jalan naon? Maksudna mah jalan untuk mendapat cinta Allah. Tah, ternyata torikoh anu cek Allah manaon? Hiji torikoh teh nyaeta torikoh anu diajarkeun ku Rasulullah. Di lamun lain ti Rasulullah ulah sakali-kali dituturkeun. Kenapa? Karena tidak ada garansi dari Allah torikoh seperti itu akan mencapai cinta Allah. Nah, balik deui nah hanya punya bet kudu nuturkeun Nabi. Apaan tadi di luhur teh? Nabi teh kalau berkata tidak berdasarkan hawa nafsunya, bukan atas keinginan dirinya. Tapi Rasul mah berdasarkan wahyu. Makanya tempo hari ya Bu ya, saya pernah membahas, mun Ibu ingat keneh, da inti nama orang teh Bu beragama teh naon? Melatih kepercayaan kita kepada orang yang menyampaikan agama itu sendiri. Kenapa melatih kepada orang yang percaya kepada orang yang menyampaikan? Karena kita teh dituntut untuk iman. Dituntut untuk percaya kepada siapa? Hah? Percaya kepada siapa, Bu? Percaya kepada yang ngomong. Ari Ibu. Ya percaya kepada yang ngomong kan? Yang ngomong teh nerangkeun Allah. Yang ngomong teh nerangkeun sorga. Yang ngomong teh nerangkeun neraka. Bari jeung urang teh teu kungsi ningali tempo neraka jeung sorga. Belum pernah melihat Allah. Belum pernah melihat malaikat. Tapi orang dituntut iman ku kayana malah malaikat. Pertanyaanna, Ibu rek percaya moal bari jeung teu kungsi ningali? Nah, nya kasaha? Nya tah. Makanya berbicara iman itu tidak membicarakan soal melihat dan tidak melihat. Tapi soal kepercayaan kita kepada orang yang menjelaskan tentang perkara iman itu. Bu, abi di bumi gaduh motor 3 percaya teu, Bu? Nah, bet teu? Teu, nya cek ABG pasti we kadinya alasanna teh. Anggar we jawabannya. Unggal ditanya bab iman alasannya jelek kadinya. Lamun Ibu alasan terpercaya ka abdi ku sabab can ningali, apan kana surga jeung neraka ge can ningali urang teh. Nya. Ka malaikat can ningali deui. Tapi nah ari ka malaikat teu katingali percaya, ari kana motor teu percaya, sarua teu katingali. Ngasak balikan deui. Makanya cek abdi ge bab iman mah, bab percaya mah bukan soal melihat dan belum melihat. Namanya, awas tah, ya teh
sim kuring bolak-balik teh sanesna naon margi geus jadi adat kakurungku iga salah teh ieu teh. Nah memang umumnya gitu Bu, sok rata-rata ibu lamun naroskeun jelema percaya teu saya kieu pasti we nyebutkeun henteu naha da can ningali. Padahal sesuatu yang sudah terlihat mah itu tidak perlu dituntut percaya dan tidak. Tuh, geus katinggalan mah yakin teh Bu. Sanes percaya. Justru kepercayaan itu dituntut karena yang dipertanyakan sesuatu yang belum pernah ibu lihat. Masalahnya tinggal ibu percaya teh kanu ngomongna kitu we. Nya kitu, percaya teh kanu menyampaikeunna. Sabab percaya mah kaitanna jeung tah anu ngaberitakeunana. Nya Bu. Cek pemerintah teh ibu kudu di masker, ibu cuci tangan bising aya si corona, geus ningali corona ibu. Nah tuh buat di masker. Nah, nya matak deh lu jadi masalah, teh kan kepercayaan. Matak nalika ibu sumping ka dokternya, disumping ka dokter ya. Terus we diparios ke dokter teh cabakan leungeun ibu teh. Alah ibu ye darah cenah meuni tinggi. Oh. Ye gula tinggi wayahna Bu. Teu kenging tuang anu. Nurut teh ibu? Nurut. Geus ningali can ibu langsung darah ibu tinggi. Atau ibu kolesterolna tinggi. Nah atuh make nurut. Tah, sabab ibu percaya ka saha nu nyarita. Terus saya sumping ke abdi ibu teh dicabakan ku abdi teh. Wah ibu darah tinggi ya. Ibu kolesterol anu. Wah ibu tong kitu. Cek nurut moal Bu. Nah bet moal. Teu percaya ka ustad. Tah Bu, ibu teh tong baper. Tah, ibu teh tong jo pirak punya ka ustad lain kitu. Eta ustad teh ngartieun kana bab nu kitu henteu. Lain ahlina tong dipercaya sanajan ustad. Naha sabab tah di dieu nu disebut kepercayaan. Bu kade lamun tiung hayang nu sae kaena ieu nu ngomong teh Bu tukang channel cik kumaha Bu. Cek ibu teh lah sotoy kan gitu. Tapi nu ngomong nanya punya wah desainer pengusaha sukses bab tiung anu ibu teh teu kudu dicabak heula teu kudu ditampo jol dibeli we. Naha percaya iman ka saha? Tah kitu. Matak nah hirup kudu jujur. Nah hirup kudu jujur sabab teu kabeh masalah kudu ditempo. Balikan deui geura Bu. Nya. Nah hirup kudu jujur. Sabab teu kabeh masalah kudu ditempokeun. Sabab lamun kabeh jelema kudu ditempokeun masalah supaya percaya ka urang capek. Nu nempona bakal capek, nu nempokeunana bakal. Tapi ketika kejujuran menjadi modal kita dalam pergaulan, pan teu kudu capek urang ningalikeun, teu kudu capek nu dibejaan ningali. Bu, ya kieu nya lah. Nah ibu cenah teh si eta nu ngomongna malah bener. Gitu. Lamun ngomongna si eta percaya. Kieu ya. Nah gitu si eta nu ngomongna. Pan tukang wadul si eta mah. Terkena pan teu eta. Tah Rasul teh Bu sifat sidquna teh tiba baheula. Tiba baheula. Di zaman sanjadi nabi ge nya. Rasul mah punya sebelum diangkat jadi nabi kan itu orang yang sangat jujur itu. Sampai dapat gelar Al-Amin. Al-Amin itu orang yang sangat terpercaya. Jadi memang pinabiun mah geus dijaga ti awal kene. Termasuk apa? Kejujuran. Nah, modal jujur jadi utama. Sabab ke Nabi teh kan akan menjelaskan ieu wahyu. Sedangkan wahyu yang disampaikan itu sesuatu yang belum pernah mereka lihat, belum mereka rasakan, belum pernah mereka terimanya. Aina lamun modalna Rasul tukang wadul kumaha Bu? Begitu saya Rasul, lah pret jol gitu we. Apa tukang wadul?
Tapi sakitu nabi teh lain tukang wadulnya punya aya nu teu percaya aya aya nu teu percaya teh sabab can apaleun eta nabi. Ada yang tidak percaya teh karena memang politis. Ada hal-hal yang lain yang menyebabkan dia harus menolak kebenaran itu. Naon ieuna nu pokona mah bising leungit pangarah pangarih. Jadi kadang-kadang aya jelema nolak urang teh lain urang teh salah lain. Tapi gengsi. Kalau diterima omongan ibu, aduh rek diteuneun di mana beungeut saya. Aya nu kitu teh. Lamun ibu omonganna diterima, rek di mana penghasilan saya ya? Sake bakal dinaon? Kudu dipasrahkeun. Sabab nu diomongkeun si ibu eta bener mah tak diusahakeun supaya si ibu eta teh dibohongkeun. Lain bohong, dibohongkeun. Nah, yang Nabi perjuangkan 23 tahun itu adalah bagaimana menjaga agar risalah yang Nabi sampaikan itu tidak ada alasan orang untuk menolak. Kenapa? Karena Nabi selalu menjaga diri menjadi orang yang selalu jujur dan benar dalam berbicara. Dan ternyata nyebunya sakitu Nabi modalna jujur jeung bener aya keneh nu nolak. Komo urang matak taya kudu ngajaga omongan, ngajaga sikap teh kitu, Bu. Kenapa? Karena apa yang akan kita sampaikan orang akan melihat siapa kita. Jadi kalau ada ucapan nu penting mah lain eusi nu penting mah eusi ucapanna lain anu ngomongna. Tapi dalam satu kondisi mah nu ngomong teh menentukan. Nu ngomong teh menentukan. Kenapa? Karena tadi bisa jadi apa yang diomongkan orang itu sesuatu yang tidak pernah dia lihat dan dia rasakan. Dan itu mah kebutuhannya apa? Kepercayaan kepada orang yang melihat. Kepada orang yang ngomong. Itu. Jadi, Bu percaya abdi gaduh motor tilu waduh, nya gitu. Percanten eta mah alo abi gitu. Tak kade percaya teh ulah kapangaruhan ku nasab ulah deui. Percanten lah pira ku ustad cenah ngawadul kayak gitu nya. Pan ibu ge teh kudu ngukur heula kela ustad teh kumaha kan gitu heula kitu. Nah, makanya nanti nyabunya kenapa mesti mawas diri jadi komo jadi ustad gitu. Tapi sing teh dijadikeun standar. Dan memang kan jadi gitu. Karena ustaz dianggap we sok bener jadi we ngabohong ge jok dipercaya kadang-kadang. Iya memang perlu hati-hati. Nah, makanya Bu, kenapa Rasulullah menjadi ukuran dan standar? Pertama, karena Nabi tidak pernah mengatakan berkaitan dengan apa urusan Allah kecuali berdasarkan wahyu. Nu kadua, Nabi gaduh garansi jelema jujur, tidak pernah berbohong. Masalahna tinggal hati orang rek narima moal gitu. Nah, kalau kita mengikuti Nabi dalam langkah mencintai Allah, cenah, maka akibatnya yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Maka keutamaan atau balasannya adalah Allah akan mencintaimu dan Allah akan mengampuni dosa-dosamu. Nya eta. Da geus dipika cinta mah nya bunya di mana ge lamun geus cinta hayangna naon? Mere atawa nyelakakeun? Tah kitu. Makanya ya bunya kasalak kita tong loba menta bu ngabejaan we. Nah tong loba menta ye sagala dipenta teh sok bosen. Sok gara ibu dipentaan we ku budak kumaha? Bosan teu? Bosan nya. Mata tong loba menta. Tuh loba naon atuh? Loba muji geura. Loba muji. Nya loba muji ke lamun hatena geus kabeuli, Bu. Geus nyaah, geus cinta, teu kudu dipenta. Hilang sorangan. Sok geura Bu cobian. Keluar kota nya ningali baju jol inget ka ibu.
dibeli teu teu da boga duit ngan minimalnya punya ingat pan aya nu kieu salaki teh keluar kota ngali baju da teu inget ka ibu atuh nah da keheul aing mah kan kitu siga ibu keur nyaah ka budak apan ka pasar teh ningali cocokan jong hayang mang meulikeun da inget ka budak inget ka incu tapi lamun incu jeung budakna keur pikas sabeuleun kumaha tah aya kaingetan ibu mere oleh-oleh tah kitu mata bangkitkan rasa cinta gitu lain rasa bosan nyabunya da iya maka Allah akan mencintai kalian. Kenapa Allah mencintai? Karena cara kita mencintai Allah sesuai dengan apa yang Allah inginkan. Yang mana? Yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang paling penting adalah Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Tak iya dihampura dosa. Nah, kemudian kenapa Rasulullah harus diikuti? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Dan niscayalah di dalam pribadi Rasulullah itu merupakan ikutan atau teladan yang baik bagimu semua. Juga bagi orang yang mengharapkan menemui Allah dan hari akhir. Eta sebab dina diri Nabi teh aya teladan yang baik, aya contoh yang baik yang harus diikuti. Berarti lamun Nabi sebagai contoh nyebunya tiasa diturutan moal. Kalau Nabi disebut sebagai contoh berarti bisa diturutan moal ku urang Bu. Nya kedah tiasa, pan contoh mah nya contoh teu tiasa diturutan. Bu, contohna ieu. Tapi teu bisa diturutan cik, nu salah saha? Nomere contoh atau nurutan teu bisaeun nyabunya. Ai disebut contoh teh berarti bisa diikuti. Ngan di urang mah sok aya paribasa kieu ning Bu. Yeuh Bu sing sabar. Pak sing sabar, Nabi ge kapungkur kieu-kieu. Da eta mah Nabi atuh. Oh, kayak gitu nyabunya. Da eta mah Nabi atuh, aku mah apa cenah? Hanya ranginang bubuk. Seolah-olah kalimat itu menggambarkan Nabi itu sosok yang tidak bisa diikuti. Yeuh, Ibu, istri Nabi ge kapungkur. Da eta mah istri Nabi atuh. Wah, nyabunya seolah-olah ibu teh tidak bisa mengikuti istri, padahal jangankan istri Nabi, nabinya sendiri pun adalah contoh hidup yang nyata bagi kita. Dan bisa dan harus bisa. Kenapa harus bisa? Nya, kenapa harus bisa? Harus we. Harus bisa. Kenapa? Karena ujian yang Allah berikan kepada Nabi 2 kali lipat dari yang Allah berikan kepada kita. Jadi Nabi mah 2 kali lipat, ibu mah salipat. Makanya kenapa saya katakan harus bisa? Manya 2 kali lipat bisa menghadapi urang nu salipat? Tah gitu. Karena Nabi teh sakit demam nyebunya panas. Sahabat ngalongol teh sahabat teh ya Rasulullah, cenah engkau juga demam gitu. Ya sahabat nu leuwas gitu. Nah Nabi teh bat demam gitu. Tinggal maca Fatihah we atunya. Tapi henteu nih kunaon teh? Oh, berarti Fatihah teh lain obar sakit geuring gitu. Nabi teh kalakan nyarios teh Bu. Cenah jang mun bahasa urang mah. Apa yang aku terima itu seperti yang diterima 2 orang dari kamu. Ya lamun kuring panas tah panas ieu teh siga nu karasa kedua jelema. Maksudna 2 kali lipat. Jadi tong disangka jadi Nabi teh enak. Pada urang mah kitu diangkat dan Nabi mah enak atuh ku Allah tos diampuni dosa. Ceuk sari Ibu. Dan Nabi ke manusia biasa mendapati ujian sama dengan kita tidak? Ya sama. Ari Nabi Ibrahim apaleun teh Bu nalika bade diduruk eta seuneu bakal jadi tiis? Nya henteu atuh. Mun geus apaleun lain ge ujian. Naon atuh? Pan di urang malu cok ujian tapi dibere nyaho atuh lagi ujian.
nu disebut ujian teh hartina urang teh rek nyahareupan soal anu teu dibejaan naon ieu teh nu bakal kaluar teh naon teu dibeja nyaho gitu ngan cek Allah moal mungkin gitu kan memberikan taklif yang melebihi kemampuan jiwanya gitu matak nalika Nabi Ibrahim diduruk jabunya Nabi Ibrahim sieun teh Bu sieun kade ulah dia wah dan Nabi mah gagah we sok duruk kade duruk teu kitu Bu bakal tiis tenang we Nabi Ibrahim teh atuh ngagebeg atuh begitu rek diduruk teh atuh Bu gegebegan bingung kumaha ieu kenapa karena Nabi Ibrahim juga manusia biasa lamun kaduruk teh tah gitu jawabannya ai Nabi Nuh apaleun Nabi Musa nya apaleun teu lamun ditakolkeun eta naon tongkat kana batu si laut bakal belah teu apaleun kabayang ku ibu atuh Nabi Musa diudag di tukang ku Firaun dihareup laut berejeng mawa umat anu punten nya bunya Bani Israil itu kan termasuk umat nu pikasebeleun Bu pikasebeleuna orang Yahudi geus dibere jalan keluar teh lain nganuhunkeun kalakah menta nu lain-lain datang dibere kula teh naon manna wassalwa nyabunya dibere toangan teh ti surga teh kanikmatanna teh dar kalakah menta cik cenah lah hayang eta hayang bonteng saya mah hayang bawang gitu kan gitunya eta kalakuan Yahudi Bu jadi kabayangku ibu kumaha rewelna orang Yahudi di tukang nuntut Nabi Musa ieu kumaha Musa cenah tanggung jawab di dinya nu ngajak saya kabur kitu teh ibu lain kalakah tenang Nabi Musa semoga Allah lain kitu bahasana teh kalakah beuki naon ngawawaas ka Nabi Musa teh kalakah sok tanggung jawab ieu ka cenah ieu maneh nu ngajak kieu kan bingung Nabi Musa cek Allah teh tenggelkeun cenah naon teh Bu tongkat kana batu cek Bu lamun dipikir ku logika nyambung teu nyalamatkeun Nabi Musa jeung umatna ku cara nakolkeun tongkat kana batu ari kitu mah nyabunya jol tiluhur teh kelayang blek parahu asup Musa ka dinya kartos teu tah kitu ieu mah keur bingung di tukang diudok dihareup laut cek Allah tenggelkeun bingung Nabi jadi lamun aya nu nyebutkeun Nabi mah enak cek saha enak teh da teu ngarasakeun ibu mah Nabi itu 2 kali lipat ujiannya yang dirasakan oleh kita matak tak eta jadi tong disakajain Nabi teh enak matak mun Nabi bisa menghadapi hidup dengan baik dan benar urang mah kuduna leuwih bisa kudu leuwih bisa tuh nah Nabi mah 2 kali lipat urang mah salipat bari jeung saya contona deui nya pan Nabi mah contona mimitina urang mah geus aya contona jadi apa yang membuat berat nu nyababkeun berat mah urang na we beuki ogo siga ayeuna sok aya paribasa tontonan zaman sekarang semakin hebat ceuk saha Bu semakin hebat naon semakin teu hebat enak semakin ringan sok semakin hebat naonna Ibu pelebah naon sok hebatna baheula mah Bu ku peluru rek ngaji teh hese mah ku hujan we hese ya berarti lain ujian yang bertambah berat sebetulnya mah kitanya yang bertambah lemah ibu baheula ya kerja di budak ya bunya nya ibu teh budak teh ayeuna ge nepi ka ayeuna ge cek indung bapana apa dicarekan ku kolot ieu teh teu punduk sia budak ayeuna baheula dicapret gitu teh balik deui ka indung bapa ayeuna mah Bu budak ayeuna kakare curi bunuh diri nyieun surat gara-gara aya budak gara-gara dicukur buukna ku sakola da langsung trek bunuh diri Bu ku kolotna teh di dieu jadi karena pola asuhnya sehari ini semakin lemah maka mental si anak juga semakin lemah jadi ketika dapat ujian yang tidak luar biasa pun terkesan seperti eta kan sebetulnya lamun ibu jujur mah sok dievaluasi nya punya pan ayeuna mah meuni protektif bangetnya orang tua kepada anak teh
makan jangan begini, makan jangan begitu, suntik ini, suntik itu, penghujanan, jangan main-main air, nanti apa-apa. Ya pokoknya nih ka budak teh dilaminating ku ibu teh ngarah teu kabasehan gitu. Sagala teu meunang gitu kan. Tapi naon akibatna? Ternyata si anak tidak mengalami apa? Ketahanan diri yang dibangun oleh imunitas dirinya. Terlalu protektif gitu kan. Baheula mah nyabunya karena cul-culan budak teh karuatun. Lain cul-culan nyabunya. Kan maksudnya tidak seprotektif sekarang gitu Pak. Anak-anak mah segala diasupkeun, budak hayang pinter make omega 3 gitu. Anggar aya belegu budak teh. Rek menghadapi ujiannya budak karunya dina TV aya iklan, anak ibu ingin pintar, minum ini, meuli eta, lelepkeun ka budak. Anak ibu cenah kurang semangat belajar, ngadahar ieu, meuli, lelepkeun atuh. Budak teh jajal laleuleus gitu. Ya bener. Ah, ya kan gitu kan. Makanya kieu aja boja kana ya. Tapi ieu mah tong diturutkan ieu mah gambaran gitu. Siga binatang-binatang ayeuna nya bonya da arogoan atuh binatang ayeuna. Nya atuh ogoan da diasuna ku jelema. Da keur diasuh ku binatang mah Bu, cuek we. Cul we geus lahir teh nya si orok domba teh cul we. Ku indungna teh tuh dipusti-pusti di baju hanutan. Kau make impus teh cul we. Dengan sendirinya teh kan membuat imun sendiri. Ayeuna mah nu ngurusna jelema. Disarokeun jeung jelema teh binatang atuh jadi gampang gering binatang ayeuna mah. Stik seutik batuk, bawa ka dokter. Batuk jeung mahal ya, Bu. Mahal teh ka dokter binatang. Nah mahal. Sebab dokter kudu mahamskeun sorangan kan teu bisa ngobrol jeung binatang. Ya kan beda jeung jelemanya. Kan jeung jelema mah kadang-kadang dokter teh ngeunah. Ibu nyeri naon? Ieu. Tiraha itu nuang ieu. Oh, ibu ieu. Pan ngeunah. Da jeung binatang mah kadeu. Ditanya teh moang meong-meong geus kadeu. Sabaka ibunya tuh naon? Nah gitu. Da teu ngomong matak mahal teh. Anu mah parabna ge mahal, nya Bu bara mah da parabna teh teu siga ayeuna atuh. Nya matak beki ogo. Binatang teh. Eta binatang komo. Tah gitu. Jadi sebetulnya lamun jujur mah lain tantangan hidup zaman semakin berat sekarang itu. Yang ada adalah mental orang hari ini semakin lemah. Sehingga diberikan sesuatu yang ringan saja itu terasanya berat. Diberi hujan seeutik geus ripuh jabunya. Rek beramal soleh teh. Diberi cepret sakali ge dipunungna beak karap. Dibolotageun wah budak ayeuna mah. Mata guru teh bingung di sekolah teh. Dicepret sieun dilaporkeun. Teu dicepret ngalunya. Di kumaha tuh? Nya enggeus. Ya enggeus ya baca dah. Tah eta Bu. Nah, makanya kenapa Allah menegaskan Rasul adalah uswah hasanah? Artinya Rasul itu bisa diikuti dan bisa dicontoh. Kenapa? Apaan uswah hasan? Makanya ya Bu ya, supaya kita bisa mengikuti Nabi, kumaha carana? Mun urang hayang siga Nabi, carana kedah kumaha Bu? Nya kedah milari keterangan-keterangan tentang Nabi, bagaimana Nabi hidup, bagaimana Nabi menghadapi ujian yang menyenangkan, ujian yang tidak menyenangkan. Jadi dia perlu ngaji teh gitu. Jadi ngarah apal Nabi kumaha menghadapi A, menghadapi B, menghadapi C. Sebab lamun urang teu apal kitu rek nurutan kumaha. Nah itu. Makanya nah ya Bu, jadi sampai ayat ini secara tegas menegaskan bahwa Allah memerintahkan kepada kita untuk memelihara sunnah-sunnah Nabi dan juga adab-adabnya. Supaya apa? Supaya kita mendapatkan cinta Allah, karena hanya Nabilah yang direkomendasi oleh Allah untuk menjadi contoh hidup, contoh real bagaimana mencintai Allah dan bagaimana cara menghadapi hidup.
tos lah sakitu lah Bu. Keteraskeun deui. Itu saja yang bisa disampaikan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.